Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qadarana bihadhil qudrah wa ujabana bima aujabahu minasyari'ah. Wassalatu wassalamu ala khairil ummah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du, faqala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khair turhibuna bi aduwallah wa akharina min dunihim ila akhir ayat. Surah Al-Anfal ayat nomor 60. Wa qala ibnu Athaillah al-ilmu in qarnatul khasyah walaka wa illa fa'alaika. Wa qala aidan khairul ilmi ma kanatil khasyatu bihi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utlubul ilma wa bisir. Sadaqallahu aladzim wa sadaqa rasul karim wa nahnu ala dzalika masyhudin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak pengawas Islam Balulatur Alam Kondisi kuring lebih hormat segenap sivitas lembaga pendidikan SMK Ludatur Alam, baik di jajaran pendidik maupun tenaga kependidikan, sami-sami usi kuring dihormat. Baiklah, Bapak Kepala Sekolah, peleresan masih di luar, masih di bengkel, menunggu kuring dihormat. Disumpuri kawitna pada sambutan wungkul gitu. Memang air request di Wakasek Kubin. Kamulah sambutan saya sekaligus yang mengkobarkan tentang kurikulum pesantren. Oke, kumaha yang keronkenana sama kurikulum merdeka. Punten disimpuri terang naon disebut kurikulum merdeka. Nah, namun terlepat maca dina internet. Jadi setiap lembaga pendidikan bebas untuk memilih kurikulum terlepat itu ya Pak. Bisa lepat ya Pak untuk memilih apakah kurikulum merdeka atau kurikulum 13 bahkan kurikulum anu satacana. Sekedar memberi motivasi ketika SMK Al-Hudatul Alam termasuk SMK berbasis SMK Pondok Pesantren gaduh teu pemikiran ka para guru. Orang-orang diajar ngesang we gaduh teu pemikiran ti para guru ieun kurikulum sorangan. Anu jelas urang leuwih hafal karakter, kultur, karakteristik anak teh kurikulum merdeka teh ngaranna apa? Cek disimpulin mah. Itu, cek disimpulin mah teh kurikulum merdeka teh. Daripada orang terkadang monoton terhadap kurikulum pemerintah, kadang-kadang salah baca. Itu. Contoh keur tilas. Fokus kurang karena kurikulum tilas dina segi formatna. Sehingga ya guru disibukkan ku mempersiapkan sesuatu nu kedah sebetulnya teu kudu dipersiapkan gitu. Salah kata disimpulin pada
ngagambarkeun kurikulum nu teu barobah saumur hirup dunia adalah kurikulum pesantren. Sok taroskeun dimulai pesantren mana depi ka manangan beda modifikasi na wungkul. Lamun pondok pesantren modern dimodifikasi, padahal dimodernkeun bahasana lah. Padahal kitu-kitu keneh eta teh. Non margina margi di Simkuring pernah belajar di pondok pesantren salafiyah di pondok pesantren modern. Pondok pesantren tradisional jeung pondok pesantren modern kitu-kitu keneh ngan beda dimodifikasi wungkul carana. Jadi kurikulum pondok pesantren eta kurikulum teu robah-robah. Dimulai zaman Wali Songo nepi ka ayeuna. Naon bahkan diakui ku Jokowi. Diakui ku Jokowi. Jeung Jokowi teu wani ngarobah kana kurikulum pondok pesantren. Punten, Jokowi sendiri Departemen Agama tidak berani merubah terhadap kurikulum pondok pesantren. Karena apa? Independensi pondok pesantren. Eta kelebihan pondok pesantren. Buktina ketika corona pondok pesantren teu beunang ku Covid. So, sugan pre. Henteu. Nah, kenapa? Ari di Simkuring punten Pak jalma tara mimilu ka batur. Lamun batur bukan kayak itu, mau ingin gaya sorangan. Lamun batur kayak ngojai dungging, di Simkuring mah gaya kodok itu tak. Jadi urang teh terkadang takliduk urang teh can hafal naon ditaklidanana. Gitu maksud abdi teh. Punten sanes abdi anti kurikulum pemerintah, ieu keur muka heula daya pikir. Nangke ku bapak kita terangkeun tah kurikulum merdeka teh sebenarnya kurikulum pesantren pasti gitu jawabanana. Itu. Naon di antara kurikulum pondok pesantren? Satu, tidak ada yang mengatur tentang mata pelajaran yang diajarkan di pesantren. Merdeka pisan, kudu ngatur. Mereka teh bebas lin. Teu aya, tapi ada kebersamaan antara pemikiran kiai dengan kiai. Naon buktina? Buktina nu diajarkeun di pesantren lain kitabna fanna, pan itu nama sok ilmu. Pan fikih, pan tauhid, pan tasawuf, ieu tilu ilmu pokok. Ya, nu sejenna ilmu-ilmu tambahan, ilmu nahwu, sharaf, ilmu bahasa gitu. Dan ilmu-ilmu nu sejen. 3 ilmu itu pan pokok. Pasti di setiap pondok pesantren diajarkan disebut pan ilmu tauhid, pan ilmu fikih dan pan ilmu tasawuf. Fikih, tauhid, ilmu tasawuf. Ini kajian pokok di mana-mana. Lalu tanpa ada kompromi, mereka mengambil referensi kitab. Nah, referensi kitabnya ketika ngaji pan tauhid nyokot karena kitab Tijaan. Ketika ilmu ngaji fikih nyokot karena kitab Sabina. Ketika ngaji tasawuf nu pangleutikna nya kitab Subul Iman. Nah, bahkan ada kesamaan di antara pondok-pondok pesantren. Padahal anu mumano. Pak, di tahun 2012 di Simkuring pernah ngayakeun diundang acara tentang persamaan kurikulum di pondok pesantren. Ku departemen haritama departemen kan, ku departemen departemen agama lewat Direktorat Penelitian dan Pengembangan Litbang. Ternyata ketika Litbang hayang menyamakan kurikulum pesantren, cara naon langsung ku kiai ilmu aja lebih ke mana wanita nyarwakeun kurikulum pesantren. Jadi sama gitu seperti sekolah. Lamun ngaji kitab jurumiyah kabeh teu bisa. Yang bisa itu pemerintah memberikan acuan, bukan kitab, pan apa yang harus diaji di pondok pesantren. Nomor kedua, memberi referensi kalau
pondok pesantren sendiri penyelenggara pendidikan merdeka bisa yang terang. Nah tuluy sistem satu pondok pesantren mah jelas ngaji teh ada sambunganana silsilahna dipertanjingkeun dunia akhirat. Sementara di sekolah punten teu pinter-pinter guru mah bisa-bisa nu diajarkeun teh salah. Buktina loba cenah karangan anu salah cetak. Kitu kan. Lain nyalahkeun kana istina salah cetak. Naon buktina? Buktina dimulai disimkuring, belajar dimulai SDMI, bentuk SDMI dari simpul 2 belajar, nya SD nya MI. Di jasana 2 SD nya MI. Bapak Ibu gaduh SDMI di simpul mah buat di jasana teh SD MI. Duwi ka ayeuna perubahan buku eta subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita tidak mencontoh kepada Gontor? Teruskan ka Pak Holil. Gontor mati baheula duwi ka ayeuna lemur PMP teu aya teh eueuh. Bukuna eta dicetak ku Gontor jeung ku cabang-cabangna lewat kalau kuliah Walimin Al-Islamiyah PMI eta. Jadi faktor kesalahan cetakna jeung naonna jelas. Jadi naon diajarkeun ku pasantren jelas kitabna sebagai buku referensina. Nomor kedua, Pak Bu, lamun di pasantren, contoh ngaji Safina teh kita bikin ku guru teh. Ieu bapak diturut mangga terserah. Kunaon kudu simkuring didongengkeun, bisi para ibu para bapak teu apal. Da ibu jeung bapak can pernah ka pasantren gitu. Diaji paslun ari ieu eta hiji pasal. Tuluy nepika beres arkanus sholati ari pirang-pirang rukun salat eta sab'ata asyara 17. Sanggeus kitu mangga santri tah maca. Kecuali santri anu tidak persiapan eta mah dituntun paslun mangga paslun ari ieu eta hiji pasal urutan. Eta mah kakarat nempo kitabna oge. Meurepan kitab mah bisi buku kumaha gitu. Sementara mesejena dibaca ku guruna tuluy dituturkeun. Tuluy barudak cina maca saurang-saurang atanapi contoh saha wae. Di pieuran maos. Naon faedah jeung fungsina? Tuluy nembe ku guru diterangkeun. Naon pangna? Lain ngadikte guru ka hade. Guru pasantren lain ngadikte nitah tapi justru kahiji supaya ada ayat kesemangatan bahwa santri fokus maca. Lain sekedar penerangan nomor sabaraha. Da kadang-kadang di pasantren mah diterangkeun cukup dibaca kitab ngarti ka santri. Gitu. Santri ngarti, sanajan diterangkeun mah eta mah sekedar pendalaman, ya, pendalaman tina pemahaman aya di dinya. Pangna diterangkeun sote. Nomor kahiji, nomor kedua eta disebut disebut ilmu balagan. Balagan teh atawa bandongan lamun di Jawa mah ngaji babarengan. Teu nempo kelas 1, teu nempo kelas 2, teu nempo kelas 3 kabeh ngaji langsung ku pimpinanana jeung anak-anak. Sehingga kedekatan antara pimpinan pasantren lain di ajengan pimpinan pasantren jeung santri menyatu. Bahkan paribas aya waktu kosong lamun pimpinan pasantren teu ngaulang sajam-jam macan waktu lain pimpinan pasantren. Lain karakter pasantren lamun aya pimpinan umum teu ngaulang. Kita menyatukan diri jeung santri. Kedua, kunaon dititah supaya aya konsentrasi. Aduh, aya kita ieu. Teu nyaho tanah kasejen. Jadi kabeh fokus. Gitu. Jeung kabeh dititah bisa. Kabungkur mah punten teu aya ulangan. Teu aya ujian kakara kain ayeuna ieu aya ulangan jeung ujian. Naon soal tak percaya, santri mah bisa. Teu kudu diuji oge. Cina diuji jeung diulangan berarti santri. Tanda tanya bisa jeung gitu. Ajaran baheula tara diulangan tara ujian. Teu percaya
Jawa sanes gitu. Ieu mah keur ngabandingkeun antara perubahan pasantren kapungkur jeung pasantren ayeuna. Eta sistem balagan, aya teh sistem sorogan. Sistem sorogan mah santri nu handap nyorogeun ka nu gede. Jadi lamun aya kelas 1 nyorogeun ke kelas 2. Tuluy aya sistem muzakarah mah ngariung santri rek kelas 1 kelas 2 maca ngapalkeun kabeh pidato atau nerangkeun. Gitu. Ngariung sok nerangkeun. Engke di debat ku babaturanna eta ngaranna muzakarah. Diskusi. Gitu. Baheula CBSA. Cara belajar siswa aktif gitu kan. Jadi aya sistem sorogan, jadi hubungan antara siswa jeung siswa tumbuh karena saling menghargai dan saling menyayangi, mengasuh. Asuh nu gede ngasuhkan nu leutik harus ngahormat nu gede. Jadi ilmu gegedena di pasantren mah jujur lain ilmu di pasantren. Lain di pesantren lain ilmu di kiai. Da kiai mah jaman kapungkur mah teh klasikal. Jaman kapungkur teh klasikal karena ayeuna wungkul dimodifikasi jeung dimodernisasi. Kapungkur mah sistemna teh bandongan. Atawa balagan lamun cuk urang kulon mah. Dugi ka ayeuna di kulon masih kitu sistem. Teh klasikal, aji. Nah bedana sistem tradisional murni ngaji kitabna teh seueur. Sepertos di Simkuring pernah ngaos di Jasinga di Maribaya. Eta mah 2 kitab. Ngosna teh 2 kitab. Alfiah sareng Fathul Muin. Fathul Muin tamat balik deui we tuluy. Mungkin surga. Gitu. Tuluy lamun Alfiah tamat balik we Alfiah tuluy. Uy, moer we tamat. Itu kita ganti. Eta sistem tradisional murni. Ayeuna mah tos dimodifikasi. Sehingga kenapa di Simkuring nyareskeun kitu? Punten. Saur Imam Jarjun dina kitab Ta'limul Muta'allim ala lam tanal ilma illa bi sittatin sa'ubikan tafsir bi bayanin kan wa iswazdan wasdihadin wa bulghatin wa tulis zaman. Ari syarat menang ilmu teh aya genep. Ieu ulama nyeuna lain di Simkuring ala lam tanal ilma illa bi sittatin saumbikan tafsir ya bibayan. Pertama zakain santri cerdas, punten IQ jalma berbeda ari ieu keterangan saresna pikeun santri lain pikeun guru, tapi punten ieu keterangan jang santri tapi lamun guru teu nyieun nu ieu genep perkara maka santri kudu mungguh moal bisa. Sakali deui ieu keterangan teh jang santri tapi daya dukung guru itu sangat penting. Lamun ieu teu dijieun jeung teu didukung ku guru nu geuna perkara moal bisa. Pertama zakain cerdas lain pinter IQ. Kumaha carana santri cerdas ditafsirkeun makna zakain teh konsentrasi. Sama pusat na kepinteran konsentrasi. Lamun teu konsentrasi masa pinter-pinterna jalma moal bisa. Maka bagaimana cara menumbuhkan konsentrasi anak zakain? Jadi pengertian zakain lain IQ-na di rata-rata lain. Naon sababna? Supaya membuktikan nu loba jadi ajengan teh jalma bodoh Pak. Tinimbang jalma pinter. Gitu. Punten. Di Simkuring seueur rencangan, bahkan sakapun di Simkuring sok iri gitu. Punten lain di Simkuring aku pinter lain. Asana mungkin jadi kubalik di Simkuring. Dibandingkan babaturan di Simkuring anu di kobongna lah tuh bisa ngobrol tapi kayaknya jadi kubalik di Simkuring jadi kubalik gitu kan. Jadi ada sesuatu hal X di pondok pesantren mah ngan ningali jalma nu pinter ieu bandinganana lain jarang bandinganana seueur kada jalma nu bodoh nu jadi ajengan tegesan kumaha nu bebas santri teh imang nu pinter nampangna kitu sabab jalma pinter mah sombong kan kada jalma pinter mah beda deui jalma bodoh mah rumasak kulantaran rumasak maka marana bakal sungguh-sungguh termasuk di Simkuring rek sombong rek aja di Simkuring
kita masih lo pinter ya. Bukti nak pinter simperin terang ngaji, nggak bisa iya. Makanya kapalang jadi aja anak itu ya, pelak-pelakan mah. Kapalang jadi aja anak, gitu. Batur ngaji di sebelumnya sare, jam tara dicarekan deh, gitu. Pak itu contoh benar ya. Contoh benar, gitu ya. Contoh benar, tapi beda masalah ngaji mah jeung sekolah lain hitung-hitungan IQ lain. Di sekolah bisa hitung-hitungan IQ, di pesantren malah lain. Jadi zakain bagaimana menumbuhkan konsentrasi, gitu. Daya berpikir santri atau siswa berbeda, dia masing-masing oke itu bisa dipaksakan. Lu terkadang si Akmah resep belajar anu tadi di dia. Guru kudu memahami bakat dan minat asup ya kurikulum merdeka ya meren tadi singgung lain praktisi pendidikan gitu kudu memahami minat bakat anu jadi murid paham oh si ieu mah resep nate kieu bagaimana menumbuhkan zakain nu jadi siswa wahir sin kada demas timbul ke mindset si siswa jalma anu rakus mencari ilmu sehingga kelemahan di urang mah literasi non buktina taradaikeun maca sakebluk-kebluk lagi sing kuring mamekan dia maca heula kana internet jadi hafal kurikulum merdeka terus kebluk-kebluk aja simpuring gitu teh. Lalu utama cara mau bisa simpuring terangkan, saya diketiknya nyambungkan di kurikulum merdeka gitu. Jadi literasi, non buktina. Diurang contoh kulobana medsos disimpuring memperhatikan eta padu nge-share padahal ketika ditanya gimana geus baca dan resep we cenah kitu. Nya disimpuring pernah ngadebat jalma dina eusi konten eta. Pokoknya merasa hebat tuh gadget astagfirullahaladzim berarti lemah literasi lemah membaca tumbuhkan mindset wahir sin kada demas di antarana kada demas ikra bismi rabbikal ladzi khalaq kada demas membaca sanajan disimpuring tukang naon kurang membaca gitu tapi da aya pangabutuh mah maksakeun komo bapak jadi guru rek ngaulang kudu nyontohan heula wahirsin wajtihadin sungguh-sungguh bagaimana meningkatkan kesungguh-sungguhan anak santri dan siswa zakain wahirsin wajtihadin wabul gotin biaya dah ngaran belajar tanpa biaya cadu mumpu ibu-ibu bakal kalah labur nah di dia bulu gosot teh bu punten bulu gosot teh jang siswa jang ibu malain bulgo kenapa demikian ibu mah bener-bener dharma hirup teh gitu mau agak disebut pahlawan guru itu pahlawan gitu ya cirina pahlawan siap mati di medan tempur cenah lamun mulang ka bagian golimah lamun aya mun eueuh ge siap kerek eta naon guru lamun lain kitu lain pahlawan eta ngaranna nu dalam artian kahade aya bulgosot teh kewajiban anu jadi murid ketika bulgona eueuh sing ikhlas komo urang diajarkeun tiap isuk maca kalimat thayyibah di dieu kieu ayeuna abdi ngaji karena Allah taala di dieu kieu ayeuna abdi ngaji abdi ngawuruk abdi ngajar takdir Allah sejak ibadah melaksanakan perintah Allah karena Allah semata saya disimkuring teureun-teureun nyieun suatu prinsip hirup mah kudu ngahirup ulah ngilu hirup Pak Bu di lembaga ieu kudu ngahirup lembaga bakal hirup tapi ulah ngilu hirup naon pangga disimkuring nyebut kitu sabab lamun ngilu hirup bayaran eueuh paeh sok lah ieu paeh sabab ngilu hirup tapi lamun ngahi hirup rek ade rek eueuh kumacarana ieu sakola hirup mun ieu sakola hirup pasti urang hirup jadi kudu
hirup ulah milu hirup. Lamun boga rasa bahwa niat ngajar di sekolah ieu milu hirup, maka ketika honor gaji lambat stres. Stres. Bayar teh ini rasa tujuan teh. Itu ikhlas tapi tak rela teh. Makanya kudu hirup. Punten aya keneh itu terus senior kita sanes isi peringan api ke misalnya pang senior na guru Bapak Holir jeung Padudi. Apalin keneh keur bangunan SMP tuh, nu SMK eta teh. Nu SMK itu sok apa sarebrang penting di dieu ngaliwat jeung naon. Aya bos kitu. Hirup tuh buktina duaan hirup keneh. Itu paeh. Pak Asep eta termen kedua Pak Asep Pak. Sanggeus dibawa ke Baruswa. Hirup keneh jalma eta. Punten. Ladangan hirup. Gitu. Tapi lamun milu hirup, wah geus. Aduh, jaba leutik honorna da lain PNS-nya jaba leutik padahal kalian mah sesungguhnya mulia menjadi PNS tanpa harus diangkat. Dia pegawai nusa, pegawai nusa itu PNS kan. Gitu. Nah, wabul qatin. Jadi zakai wa hasil wasdihani nulu qatin wa tulus zaman, panjang waktu. Sementara orang ayeuna diatur ke pemerintah belajar wajar diktas ayeuna dugi ka 12 tahun paling SMK ngan 3 tahun. Bagaimana mengefektifkan waktu anu kecil ieu 3 tahun menjadi waktu nu efektif. Dasar jeung ukuran tu bisa eta bisa diatur ku para ibu jeung ku para masyarakat. Tuluy naon nu terakhir zakai wa hasil hadir wa qul qatin wa tulis zaman tuluy wa irsyad ustadin guruna guru mursyid. Non guru mursyid guru nu bisa memahami tentang situasi kondisi siswa. Gitu Pak Bu dina kitab Bidayatul Hidayah. Lamun aya santri nu rek ngaji ku guruna ditempo disimkuring rek nyontohan. Imam Ghazali terang sadaya berapa tuh hafal ada Imam Ghazali ulama besar. Anjeunna tos jadi ulama. Dina hiji waktos ngaos anjeunna ka tukang sapatu sol. Guruna teh tukang sapatu sol. Sanes kiai. Begitu anjeunna ngaos ka eta tukang sapatu, cek tukang sapatu ditingali. Non pelajaran abdi mimiti mama bersihan spiteng. Aing teh kieu-kieu teh ajengan di lembur teh loba santri. Di bidang kebersihan spiteng. Dugi ka tos beres, dipiwarang deui ngabersihan. Tos beres. Eta pelajaran pertama dan terakhir di guruna. Naon? Ternyata hate Imam Ghazali kotor sekotor spiteng. Padahal harus jadi ulama. Jadi bahkan dina kitab Bidayatul Hidayah mah dicarioskeun guru kudu memahami siswa. Seandainya siswa niatna ngaji lain karena Allah, karena dunia semata, maka menjadi guru ulah waka ngajarkeun eta budak ilmu anu sakira-kira ilmu na matak nyilakakeun. Naon bedana saperti aya rampung datang ke urang rek meuli bedog urang dibere, maka bedogna bisa matak nyilakakeun. Ieu ukuran mursyid. Disimpulkeun teh luhur-luhur teh ukuran mursyid mah guru memahami situasi kondisi menjadi murid, paham karakterna, paham kejiwaanana, paham kemampuanana, bakata dan sebagainya. Sehingga ketika orang mere tuangan puguh da bubur mah dibikeun teh ka orok. Ulah nepi ka orok, urang diparak deui di pasian barang tuang sangu atuh kaselak. Jika dibungkus gede ulah dibere bubur. Paham kana Ibu? Naon disajikeun ku urang teh makanan anu sesuai nu kira-kira bisa ditangkap jeung dikunyah kudu jadi murid
murid urang sehingga ilmu teh mantap bermanfaat ieu ukuran mursid. Jadi keberhasilan pendidikan non anu jadi pokok ayatna di menjadi guru. Maka jangan menuntut murid kita pintar sebelum kita memintarkan diri kita. Sampai mana kemampuan orang diri orang. Sehingga ayat paribasa dina keterangan Sayyidina Umar dilalatul hal aula min dilalatil maqal. Memang ngomong laksanakeun heula. Dilalatul hal ari nuduhkeun ngajarkeun ku tingkah paripola eta aula lebih utama min dilalatil maqal tinimbang urang ngajarkeun kitu ku ucapan. Sehingga lebih baik praktek daripada teori. Sabab pemahaman praktek lebih mudah dibandingkan teori. Tegesna punten daripada guru loba teh ngabaceo gitu. Lieureun tunduh aya sok ajak bermain. Pernah teh urang ngajar matematika di tengah lapang, di out nya di luar ruangan sehingga segar. Ieu mah aya di ruang olahraga wungkul. Jieun konsep nu inovatif gitu. Sehingga di pelajaran agama maka langsung dipraktekkan ketika arkanus sholat langsung praktek sholat gitu. Nah itu dia dapat ilmu matematika cara ngitung punten matematika lain disingkuri ngajaran ketika ngitung kubikasi pernah tuh guru matematika lompat ke bengkel kayu tuluy ngubikasikeun kayu sehingga nyingkronkeun antara ilmu jeung produktifna gitu. Pernah itu guru bahasa Inggris ya Bapak Holil. Nah, boleh cocok boleh. Pak Holil ngajak ke bengkel, wes sebisis anu disis anu gitu. Kamu soalnya. Itu lebih mudah pendidikan. Kan urang baheula diajarkeun anak itu daripada di kelas bahasa Arab padahal justru wa'allama adamal asma kullaha summa aradha malaikati faqul anbi'uni bi asma'il kuncina ilmu bahasa. Awas, kuncina ilmu bahasa. Mulai kanjeng Nabi miwarang utubul ilma walau bisin. Coba, kita belajar di negara Cina. Berarti kuncina ilmu bahasa. Gitu. Urang kan bahasa Pak, apal bahasa-bahasa eta. Bungkul Pak, eta tanggung jawab eta guru bahasa we. Jadi ada keterikatan antara pelajaran baheula adaptif jeung ngaranna jeung pelajaran produktif. Ayo orang masing-masing guru. Karena apa? Karena kita tidak mau ingin tahu. Gitu. Justru di SMK mah guru teh palinter guru nama. Non pang palinter. Mikirna pelajaran diajarkeun matematika IPA jeung sagalana tapi kudu ngajarkeun versi produktifna. Palinter insyaallah. Amin. Gitu. Jeung teu aneh lamun Pak Holil bisa buka bengkel motor. Teu aneh non sauna kahirupanna sabogowena jeung bengkel motor. Jadi berkarya atas naon nu dikaryakeun gitu kan. Amal panjang-panjang teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.